Kamari aya nu ka imah urang Cilongok, moal dibejakeun. Moal dibejakeun bener ieu mah. Kiai, cenah, kula minta cai. Kunaon tuh sia? Lah, cenah, kula mending pae bae kes ya. Sia bubuhan mana Cilongok urang? Bubuhan anu. Ih, anak satu, anak mang anu. Kunaon tuh sia yang pae? Kula diputuskeun cinta. Ya. Masya Allah, ya budak deet amat sih. Putus cinta bae yang pae, tolol ya budak. Masya Allah, kuduna ge lamun diputuskeun cinta, ya aing mah lalaki 12 ku aing sia dibawakeun. Tarak lalaki ieu mah diputuskeun cinta jadiana mah dunia ngan imah nyana doang meureun. Aya Lampung, aya Palembang, oh neangan ka Lampung tuh kali itu. Mun hayang panas otak kurang Lampung. Aya nu tiis Brebes. Mending mana? Geulis cara orang Lampung tapi galak. Orang Brebes hideung tapi bager. Mending mana di? Hah? Je. Baguaran mah teh mah ka Talimbang.